Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah lahum kayu toyu
Bipah di Aupama kunyumponan pirang-pirang kasampunan perkara ya kumuna anu ngelakonan itu ipar yang kusihim karena diri dina itu ipar kamu haribi seperti pirang-pirang musuh melangan iman kajama haroba anu melangan iman pun kaitu ipar al-mughalibi jeung pirang-pirang ngalindi iman kajama golaban ngalindi kuman inta itu ipar wakadim kuliya salnya tadi coba saha hadihi ta'ifatu il ta'ifah bilhalki ku makhluk khususon kalayan terutama ahlal ilmi al-dohir ke ahli ilmu al-dohir makallah tulis alki anta jidda yang menakan anjir menimbang kaitu ta'ifah man kajalma yasrohu ahli jumlah nal sodruhu dadana ikhidman ditasdiki karena ngabenerkeun biwaliyin muayyanin kawali anu pantas tangkes baya puru barita nyarita itu man laka kanjenaan bener nalamu nyaho kami anal awliya atana sayastuna pirang-pirang wali maujuduna etaan alaya walakin aynahum tinta tapina di mana hari itu aulia parain karu tuluy dari tutur lahu kaitum man saharim jijalna ila akhoda kecuali nyakot itu ahad ya fa'u khususiat Allahi ya fa'u narima lubur itu ahad khususiat Allahi karena keistimewaan ti Allah bihi diri si ahad tolikol lisan anu cerdas atau nabi lancar lisan nabi ihtijaji karena ngehujah arian halan kosong min wujud di nur pasti ina ayana nur ngebenerkan padahal tak kudurempan anjir miman tijal mahada anu iya naun waskulu sifatan anakman wabiro jen kudu kabur anjir minu titu siman biroroka seperti kabur na anjir minal asadi ti intaha paragot paragat kau itu saya abdu ibnu atoilah kalau ngadau sasaidun asya'ar imam abdullah alaih haddad radhiyallahu anhu wa nafa'allahu bih man saja mantaron intar dengan alal arifin kajal majal ma'al marifat dan kuliah tabakali coba man di koswati qalbi kutulas tahate wakala sana dausa asya abu turab anak sabiyu rahimahullah iba alika dimana-mana biasa dan al-qalbu hati al-iradu karena balir anillah isti Allah sahabat apakah maturamu karena qalbu naun al-waqi'atu tubiba ditibakun pi ahlillahi di ahli Allah wa'lam alhamdulillah wa syukur alami alhamdulillah kalayan pertolongan Allah berikan saya telah masih dipaparin anugerah yang sangat besar biasa cari di majlis ilmu alhamdulillah mudah-mudahan dengan asbab diparatkan dosa-dosa orang sadayana ya mudah-mudahan kumpulan di jalan-jalan masyarakat terutama biroli menjadi syafaat menjadi berkiamat amin ya Allah ya Rabb amin satu maha jelas dina hadis dina keterangan kamari duku-duku jelas
bahwa Allah Subhanahu wa taala bakal hampura ka seseorang jalmi anu tadi dari putus jadi ahli neraka ku sabab amalna. Begitu digusur ka neraka, Allah Subhanahu wa taala ngadau ka malaikat Jibril, "Ya Jibril, adrik ibadi." "Hei Jibril, susul hamba kami." "Tanya kumane apa eta jalma pernah diup di majlis ilmu di dunia apa henteu?" "Kalau pernah kami reka hampura karena dosa-dosa." Itu luar biasa. Disusul ku malaikat Jibril ditanya, jawab majalas tu Jibril, "Kami tuh pernah diup di majlis ilmu." Malaikat Jibril, "Gusti, cok gusti langkung uninga karena kayaan ieu hamba." Cik Allah tanya di Jibril, "Apakah eta jalma cinta ka alim ulama apa itu?" Tanya di ku malaikat Jibril, "Cik eta jalma lah kami teu cinta ka ulama." Maka Allah ngadau deui ka malaikat Jibril, "Coba tanya deui ku anjeun Jibril, apakah eta jalma pernah diup dahar bareng jeung ulama apa itu?" Tanya deui ku malaikat Jibril, "Teu pernah bareng diup dahar oge." Jibril tanya deui ngaranna, "Eta jalma sugan eta ngaranna atana piturunanna akur jeung ngaran ulama." "Subhanallah. Fa'il wafa ka ismul isma'alin lamun ngakur ngaranna jeung ngaran ulama, maka ku kami bakal dihampura dosa-dosana." Ditanya ternyata teu aya nami nu akur jeung ulama. Ya. Maka cek Allah, "Jibril, cekal leungeunna bawa ku anjeun asupkeun ka surga sabab eta jalma ternyata cinta ka seorang lalaki anu eta lalaki cinta ka ulama." Subhanallah. Anugerahna ngajadikeun asbab secara syariat di dunia ulang kumpul di majlis alim, di majlis ilmu sehingga dari asbab kifarat dosa-dosa ulang. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Para jamaah sadayana, dina pasal anu kaopat ieu dina ngajelaskeun panyingsiunan ka jalma anu ingkar ka aulia, mengingkari kekasih-kekasih Allah, mengingkari jalma-jalma anu saleh. Sabab kamari jelas di akhir zaman loba jalma anu kumpul bareng jeung ulama jeung jalma saleh tapi tidak mendapatkan keberkahan kasolehan jeung tidak mendapatkan keberkahan tiga bagian menjadi kekasih Allah, menjadi asbab lantaran kusabab suudzon goreng sangka, yang kedua nak kusabab kurang ta'dib. Dan tadi nanti yang harus diawali ku goreng sangka sehingga te ayat ta'dim ka ulama, te ayat ta'dim ka jalma-jalma soleh. Itu ngajadikeun panghalang kana datangna barokah ka eta jalma. Subhan. Makana ulah goreng sangka kumpul jeung ulama jeung alim ulama sih harusna. Mudah-mudahan ulang teuna ka barokahanna nya. Kumaha wae bentukna dohirna ulah ditinggali. Kalau memang eta jalma alim, jalma berilmu, ya sing alus sangka supaya geuna ka barokahanna ka ulah. Tadi juga sami. Ingsieunan supaya ulah ingkar. Ulah membenci. Ulah mikaewa ka jalma-jalma anu geus jadi kekasih Allah. Ya. Sehingga lolobana kamari kakara katingali pangkat kawalianana, katingali jalma pangkat kekasihna kasolehanana nalika geus maut. Kadang-kadang kenapa alasanana kamari nalika hirup mah ajeuna masih kene sibuk ku melayani taklid ti Gusti Allah, masih kene menjalani perintah-perintah Allah, tetapi nalika parantos pupus ajeuna geus teu menjalani taklid. Ya, baik fokus ya.
seperti anjeunna kehirup bae, tapi teu bisa ngajalankeun panakeun ti Allah. Makana seungitna kawalian teh seseueuna nalika kapangina geus mah. Tos teu aya nemen nampak jeung dohir eta jalmi teh ternyata kekasih Allah Subhanahu wa taala. Makana ulah goreng sangka, ulah buruk sangka ka sahawe jalma anu dianggap kunu sanes alim ulah geus anu sangka. Sabab kusabab alus sangka eta timbulna datang barokah ka urang sadaya. Di dieu Syekh Ibnu Athaillah nyarioskeun dina kitab Lathaiful Minan. Jadi wasiat sareng petunjuk bahwa anjeun ulah mendekati, ulah leumpang ka jalma-jalma anu geus tiba dina satu kelompok anu geus dihinakeun ku Allah. Supaya anjeun ulah ragrag dina paningalin Allah. Ulah ragrag, ulah tiba kana bebendu Allah. Sabab ieu jalma dohirna kaum-kaum jelas katingali secara dohir, fa innaha ulail qauma jalasu ma Allah. Penampilan-penampilan dohir anjeunna menampakkan diri jalma-jalma anu selalu duduk di jalan Allah. Ala hakikati sidqi wa ikhlas, wah pampangna luar biasa. Kaikhlasanana ya muraqabah ngajaga. Sehingga jelas-jelas eta kelompok memang geus salamet dina nuturkeunana kana petunjuk Allah. Sehingga wa alqau anfusahum baina yadai, anjeunna geus masrahkeun diri-dirina nyerahkeun ka Allah Subhanahu wa taala, bahkan wa taraku al-intisali anfusihi, anjeunna lebih meninggalkan kana kahayang-kahayang nafsuna karena isin ku Allah, karena ngalap cukup ku koyumiyahna Allah. Sehingga benar-benar secara dohir ya, anjeunna menjalankan sakumaha dohirna ngadeukeutkeun diri-dirina ka Allah Subhanahu wa taala. Tetapi eta kelompok teh ku Allah diuji ku ahli ilmu secara dohir, sehingga anjeunna merasa hebat, merasa alus. Diuji, dihadapkan ku Allah, ku kekasih-kekasih Allah parantos tangku, tapi anjeunna menafikan, hatena tidak membenarkan, bahkan bayakula kana'am na'lamu anna alia mawjudun walakina aynahu. Eta kelompok-kelompok anu memang dohir nanggus hebat merokobah naka Allah, deket naka Allah, tapi satu sisi atena tengah benarkan ya, ke seorang wali anu parantos ditangkoskan ke waliannya, seolah-olah menyepelekan. Sehingga kusama menyepelekan secara dohir dan kajalama-jalama anu dianggap wali ku Allah, terus dianggap dohir anjeunna sebagai wali mu aya, tungkuna ragu-ragu kahormatan diri dan dihadapan Allah usaha penyempelekan kekasih Allah. Padahal secara kacamata dohir ibadahnya ya, muraqabah na hebat, tetapi hatena tadi uji ku Allah, menafikan, tidak membenarkan seorang wali geus tangkut kawalianan. Tah kusabab kitu anjeunna radrad tina muraqabahna, tina deukeutna ka Allah, sehingga anjeunna aya dina bebenduna Allah kusabab tidak membenarkan karena seorang wali dulus ditangkupkeun ka waliana. Jadi ngarasa alus ya, ngarasa hebat ku ibadah anger ulah ya. Makana dina hikam yaitu masih kaya cariosan atau ibadah anta ida atok tahu ahwaju ilaihi, anjeun nalika dibere taat ka Allah, maka akan lebih gede rasa butuh na ka Allah daripada dibere taat. Hartina nalika jalma dibere taufik hidayah bisa taat ka Allah,
bisa ibadah ke Allah, maka Allah mengadakan ujian ini. Biasanya ujian anak dari kajal lemak diberi ta'ate sok ngerasa alus ke ta'ate. Dari kajal lemak getol ku ibadah te sok ngerasa alus ku getolan. Sehingga tak eta ngerasa alus te mata ngehalangan karena ibadahnya lebih tahu. Ya. Makanya kenapa saya telah mengatakan nalika anjeun taat ka Allah, maka anjeun lebih butuh karena hilirna Allah supaya tak kataatan teh ditarima ku Allah. Beda jeung nalika maksiat. Sabab nalika jalma keur maksiat atau dibere maksiat mah hatena sok rasa hina. Ngarasa rendah diri gitu. Tapi nalika dibere taat, dibere bisa ibadah, lolobana sok aya rasa ngarasa alus gitu. Tah maka nalika jelema ku Allah dibere bisa taat bisa ibadah, maka nalika eta kana bageurna Allah kudu leuwih butuh daripada keur dibere maksiat. Kenapa? Sabab nalika taat supaya eta kataatan bisa nepi ka Allah, maka urang butuh deui kana pertolongan Allah. Naon sababna? Laula jamila satrihi lam yakun amalan ahlan lil qabul. Lamun teu aya alusna tutup-tutup Allah, maka moal aya amal anu pantes ditampi ku Allah. Artina, nalika Allah mere taufik hidayah ka urang bisa ibadah, bisa taat, maka urang kudu ngarasa butuh deui ka Allah supaya eta taat ditarima ku Allah. Nah, nalika Allah rek narima eta jalma nu taat, maka Allah nutup mata hatena sehingga tengah rasa alus ku eta taat. Eta teh butuh deui pertolongan Allah supaya eta hatena teu sombong. Tengah rasa hebat, tengah rasa alus ku taatna. Saam nalika jelema taat terus ngarasa alus ku taatna, maka eta ngarasa alus ku taatna akan jadi penghalang kana nepina eta kataatan ka Allah. Kasami dite jalma hebat pandanganna, tapi satu sisi karena anjeunna tidak jembar hatena ngabeneurkeun seorang kekasih Allah, tungtungna raglat tina murokobahna ka Allah, ya. Tadi itu bakal pantes antos dicarioskeun dina salah satu riwayat nya. Aya seorang jalmi anu hebat derajatna ibadahna di hadapan Allah jugikeun kaeta lempang di padang pasir ge eta jalmi teh kuhebatna selalu diiuhan ku mega. Ka mana wae eta jalmi soleh teh angkat eta mega teh selalu ngiuhan. Subhanallah. Kuhebatna ibadah. Satu saat katinggalieun ku seorang awewe pelacur. Jeung awewe pelacur hebat amat eta jalma soleh. Lempang di padang pasir ge dugi kengkat terus diyuhan ku mega. Ku hayang teuing kami kena ku kabarokahanna kitu lah. Sehingga eta awewe pelacur teh nuturkeun. Nuturkeun lempang ka eta jalma soleh. Di tengah jalan ngarasa aya nu terus aya barang di tempat wah geuningan awewe pelacur apal. Eta jalma soleh teh buru-buru lompat ka sebelah kiri. Da sieun jalma soleh dekat leunaan murka Allah ku sabab ngarijeung jeung jalma anu dilaknat ku Allah. Sieun kitu nya. Da ngarasa nah aya saeutik kitu. Aing teu pantes ngahiji jeung jalma anu berdosa ka Allah. Ayeuna anjeunna mangkat ka ulah kitu. Tah ku ngarasa eta sehingga eta aya pelacur ngajeulitna ka Gusti. Memang adalah tepantes jeung teu layak mendapatkan kamuliaan jeung kehormatan seperti jalma soleh. Da abdi mah awe tukang dosa. Satu sisi eta awe ku dosa, ngarasa rendah diri. Satu sisi eta jalma soleh ku kasolehanna ngarasa alus sehingga eta awe mangkat dalam keadaan rasa hina ka sebelah kanan. Apa yang terjadi? Dipindah ke bawah mega na jadi ngiuman eta awe pelacur. Nah itulah ujian. Memang ujian. Nalika jelema ibadah
nalika jelema taat, maka Allah akan mengadakan ujian lagi. Ya. Apakah nalika taat ngerasa alus apa enggak? Ya, tadi uji tadi. Ya. Saat nalika jelema taat, nalika jelema dibere bisa ibadah ngerasa alus ku ibadah. Nah, maka eta ngerasa eta bakal jadi penghalang. Bahkan sasoreh Ibnu Athaillah, di mana anjeun taat ka Allah, maka anjeun leuwih butuh kana hilimna Allah. Leuwih butuh deui. Kenapa? Karena supaya eta kataatan bisa jadi terus nepi ka Allah. Nutup hate urang sehingga tersimbul rasa sombong, tertimbul ngarasa alus, tertimbul ngarasa hebat, terus jadi buya, terus jadi ulama gitu ya. Sehingga menghinakan yang lain yang gitu. Kayak tanya, makanya dia sari gitu. Soleh, ya soleh. Dia memulai. Nah gitu ya. Letana perlentah, letana gagah, ngomong, ngehujah, segala lupa. Tapi hatena kosong tina nur. Tasdek ngebenerkan karena pangkat kawalian kita jalani. Sehingga ku Allah kita jalani terus nepi ka Allah. Nah gitu ya. Makanya ujian deh gitu. Nalika jelema alus, diuji deh ku ngerasa alus. Makanya setan itu lo peluang lo. Ya. Tadi dia dipentingnya ya, gak lurus-lurus hati, gak bersihan hati, supaya eta amal teh terus ngepina ke Allah, maka ulang lebih butuh deui karena pertolongan Allah ya. Sehingga bisa na tetulus mulia kusabab ngahinakeun wali oge eta teh kusabab teu aya pertolongan Allah. Tadi nangis tepi nges deukeul gitu ya, seolah-olah ibadah dan hebat, tapi ku Allah hatenya diberi hati gitu. Nah kan gitu. Nah makanya saur sehatuillah nalika anjin diberi taat ke Allah, maka anjin lebih butuh deui kana hilimna Allah, supaya eta kataatan terus nepina ke Allah, jadi kataatan anu alus di hadapan Allah. Ya, eta ujian jeung cobaan. Maka di deseh Imam Abdullah Al-Haddad nyarioskeun, man antaro alal arifin uktulia di qaswatil qalbi. Sajalma nu ingkar hatena ka jalma-jalma nu ma'rifat ka Allah, maka eta jalma bakal diuji ku Allah kutulasna hatena. Ya hese ari geus teras. Ngarasa alus, ngarasa hebat, ngarasa gaya. Ya. Lagi itu bahkan saya Abu Turab An-Nahsyabiyu nyariuskan di mana terus biasa hati ngabalir ya. Dikekasi-kekasi Allah, maka Allah bakal ditibakan ke ahli-ahli anu dihinakan ya. Makanya kaya anta ida atau tahu ahwajun ila ilmihi. Anjen dimana-mana anjen diberi taat ke Allah, maka anjen lebih butuh dari karena hilimna Allah, karena bagirna Allah, supaya terus eta kataatan bisa jadi kataatan anu bertikal. Sanggir ya, mudah-mudahan apa Allah ngajaga hati urang sadayana sehingga selamat ibadah urang kusabab kebersihan hati. Bisa cilaka tak korup dan urang ka Allah kusabab hati anu kurang bersih, hati kurang jembar, hati kurang alus sangka ka jalma-jalma mustani kekasih Allah. Ya, kurang ngarasa alus, justru kudu ngarasa tidak ngarasa la haula wala quwata illa billah billahi. Sakitu udah kurang apa? Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zayyid nafsaka bil maksiat. Zayyid nafsaka bil ta'at. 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 Zayyid nafsaka bil ta'
Mas Samali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala ma'arif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Fataha ya'alim, fataha ya'alim, fataha ya'alim. Wala rabbi syrahli usbukri wa sari amri wa haqqadata min lisani wa kuhu qawli. Amma ba'ala. Susah bila wa bayna baytum al-fatiha Bismillahirrahmanirrahim. Teruskan hancap pengawasan kitab tafsir Munir surah Al-Baqarah ayat 22. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara. Ayat innalladzina sanyana jama-jama amanu anu ariman itu alladzina walladzina jeung jama-jama hadu anu menang pituduh itu alladzina ayin ladina tegas najal majal mata hawadu anu menang pituduh itu alladzina wa nasoro jeng pirang-pirang nasroni itu banyak mungkin dijelaskan ayin ladina tegas najal majal mata nasoro anu ngarulungan itu alladzina wasabiina jeung pirang-pirang sabiin ayul kharijina tegasna pirang-pirang anu kaluar min dinin dina hiji agama ila dinin kana agama nu sejen wa hum jeung ari itu sabiin qaumun eta hiji kaum min nasara ti golongan nasrani yahriquna anu nyalukur itu qaum wasqar usihim kana tengah pirang-pirang sirahna itu kaum wa yaqra'una jeung maca itu kaum az-zabur kana kitab zabur wa ya'buduna jeung nyarembah itu kaum al-malaikata ka pirang-pirang malaikat yaquluna bari ngaromong itu kaum soba'at balik naum qulubuna pirang-pirang hate urang sadayana ayu roja'at tegesna balik naum kulubuna pirang-pirang hati urang sadayana ilallahi ka Allah man arisah jalma amana eta iman si iman billahi ka Allah wal yaumil akhiri jeng kue akhir wa amila bari amal si iman sholihan kan amal sholih duya oleh fima dina perkara bayinahum tetap itu umat diantarana man mante umum wa man wa ma wa al-tusawi madukir wa hakadar berindah kwayin syuhir jadi mante bisa jam mukrod mudakar mu'anas biasa bisa mukrod tasniyah jamak biasa kumahasyakul kalamna baik dan aliman mah biasanya jangan lu akil pamit ma sami atau gen umum dan biasanya kuher akil. Tapi tidak berenanya ayah baik man dianggur jang anu kuil akil sebaliknya maoge sok biasa dipakai jang anu akil contoh seperti dalam Allah man talun biasa na akil dipakai jang kuil akil seperti mayan shi ada arba yang tawisna sasatuan ayah anu lempang make opat suku ayah nakamnya ilok ayah jelama lempang make opat suku
Ayo lain pasker eta mah. Nah, kami contoh anu ma biasa najang goer akil dipake jang anu akil seperti fakihu ma qobalaku. Makna maksudna kan eta teh awewe cuman bahasana ma goer akil. Maksudna ya rahasiana intinya. Pokona mah isim mausul teh diantawis faedahna teh diantawisna nyanutupan kalina goreng. Karena goreng diceritakeun anak maka disebutkan mausul seperti ayana saur Siti Aisyah maraitu ma lahu kami nalika nuju jima sareng Kanjeng Rasul teu ningali sesuatu. Nah dibahasakeun sesuatu sabab lamun dibahasakeun alat kelamin dina hadis berarti kan eta rada ngewa maka ditutupan ku mausul. Saterasna wa baina rabbihim jeung di antara pangeranna itu man. Falahum man kaeta tetep bikeun man ajruhum ari pahalana man inda rabbihim. Disandingkeun pangeranna man. Bi ayyul khila. Urekaan yang ngasupkeun itu rabbuhum ka man al jannata ka surga. Wala khaufun jeung teu aya karempan. Alaihim ka itu man walahum jeung henteu ari itu man yahzanun eta anu lalang sakan hina yakhafu dina nalika narempan sa kufar jalma-jalma kafir minal iqobi dina siksa wayahzanu jeung ngalang sasaha al-muqassiruna pirang-pirang anu lalawara kafir ala tafwiti thawabi kana repot napahala. Wal makna jeung ari maknana innal ladina eta sanyana jalma-jalma amanu anu ariman itu alladina qabla bi'dati Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina sameme diutusna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi zamanil faqrati dina mangsa fatrah bi Isa kalawan Nabi Isa alaihi salam misra qis ibn Sa'idah seperti Qis bin Sa'idah wa Buhairah Ar-Rahib jeung Buhairah Ar-Rahib wa Habib bin Najjar jeung Habib An-Najjar wa Zaid bin Umar Amrin wa Zaid bin Amr bin Nufair jeung Zaid bin Amr bin Nufair bentana teh antara Umar jeung Amrin lamun Amrin mah kertingkah rofa jeng jerna tungtungna teh aya wau pak Amrin dan jana memisahkan ayana eueuh wauan berarti Umar gitu wa warqat ibn Nufail jeng Warqah bin Nufail wa Salman al-Farisi jeng Salman al-Farisi wa Abida al-Ghifari jeng Abida al-Ghifari wafdin najasi jeng golongan najasi waladina jeng jalma-jalma kanu anu bukti itu aladina alad dini etanetep netepankan agama al-wakil al-umbata aladi tegas nadim dini Yahudi milikna orang Yahudi wa nasoro jeng orang nasoro wa sobi'ina jeng pirang-pirang sobi'in kulun kundan kuluman ari saban-saban jalma amana anu iman itu man minhum ti anu kabeh tetapi tiasa kana alladina teh tetapi tiasa kana man anu jumhur man teh eusina alladina amanu walladina hadu wan nasor ya bibak si Muhammadin sallallahu alaihi wasallam karena diutusna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam billahi ku Allah wal yaumil akhir jeung ku akhir wa Muhammad bi Muhammadin jeung ka kanjeng Nabi falahum maka eta tetepikeun si iman ajruhum ari pahala si iman inda rabbihim disandingkeun pangeran si iman awil makna atawa ri makna
Innal ladzina yatasanya jalma-jalma amanu kitikan anu ariman itu alladzina bil lisani kalawan letah guna qalbi kalawan hati wa hum jin alitu alladzina al munafiquna eta pirang-pirang jalma nu munafik wal yahud wal yahud wal yahuda jin bak kaum yahudi wal nasara jin bangsa nasrani wasabiina jin sabiin kuluman dari saban-saban jalma ata anu ngadatangkeun si iman minhum itu munafik wal yahud wal nasara bil imanil hakiki kalawan iman nu bangsa hakikat soro maka bukti maka jadi si iman minal mu'minina eta di golongan eta di pirang-pirang jalma nu iman indallahi Allah wa hadza jeung ari ieu makna nu kadua makna innal ladzina amanu bil lisani min qalbi eta qaulu Sufyan ats-Tsauri eta dawuhan Sufyan ats-Tsauri. Bismillahirrahmanirrahim. Sabadana ngajelaskeun perkawis riwayat Bani Israil aina panjelang manawi da sa atau di dieu teh masih ngebahas kene perihal Bani Israil. Jadi innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasabi. Di dieu aya tilu golongan anu dibahas. Hiji jalma-jalma anu ariman. Kan ieu rada luncak membahasna supaya gampil ka hartosna. Tah. Dina ayat dina satarasna aya man amana billah. Cek tadi makna umum. Jalma anu iman ka Allah. Jadi jalma anu iman jalma Yahudi jalma Nasrani jeung Sobiin opat bagawinya eta teh disajajar. Sajalma anu iman jadi sadayana oge boh ti golongan jalma anu iman boh ti golongan Yahudi Nasrani tetapi Sobiin eta teh aya anu iman aya anu henteu kitu nya maksudna. Jadi iman di dieu teh ngan ngabahasakeun jalma-jalma anu memang iman ka Kanjeng Rasul. Tapi kan dina buktina aya gitu. Jalma teh iman ka Kanjeng Rasul tapi hatena henteu. Disebutna jalma-jalma anu munafik teh. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Wa idza khalaw ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Orang munafik. Nah, pun ada iman masih pendela. Teras nomor kedua, waladina hadu jalma-jalma anu menang pitudu. Ari Yahudi, yaitu bukan hanya sekedar Yahudi, yaitu bukan sekedar nama agama. Ari Yahudi teh ras, nama ras. Jadi Yahudi teh hiji ayah ajaran Yahudi nomor kedua ayah bangsa Yahudi eta teh dua hal berbeda. Sebuah cokor ya. Men potong pae. Nah, jadi aya bangsa Yahudi, aya ajaran Yahudi. Ajaran Yahudi eta teh disebarluaskan, Pak. Jadi teh disebarluaskan hanya untuk bangsa Yahudi. Maka yang moal aya jalma ngajak asup ke agama Yahudi moal aya. Sugan aya gitu kan ngajakan ke agama Yahudi urang asup ka agama Yahudi Yahudi teh kieu kitu aya. Oh sababna ya tamah hanya ukur ras. Nu mana naon namina teh? Pemahaman Yahudi eta hanya dikonsumsi oleh bangsa Yahudi. Nah, seterusnya ari penamaan Yahudi di mana? Ieu teh berbagai macam pendapat. Aya nu nyebatkeun Yahudi itu diambil dari salah satu nami putrana Nabi Yakub. Munamina teh Yahuda. Yahuda teh putrana Nabi Yakub nu paling seueur keturunanna. Dan nomor kahiji, anu nomor kaduana, Yahudi teh diambil dari kata menang pitudun. Seperti halnya omongan Yahudi inna hudna ilaika sanyana urang sadayana
menang pituduh adalah nantinya bisa menang pituduh ke anjir Musa. Akhirnya nyebatin anu kasab Musa barat ketiluna. Akhirnya nyebatin Yahudi teh diambil tina orang-orang anu taubat tina nyembah patung anak sapi. Nah eta teh orang-orang anu menang pituduh sawarna kitu. Ngan inti nama Yahudi teh ayeuna nama yakni bangsa atau ras Yahudi, pemahamanana pemahaman Yahudi. Dan jadi sifatnya teh nanatu privasi lah sifatnya dari sebar luaskan. Dan mereka mengklaim bahwasannya mengikuti ajaran Nabi Musa alaihissalam. Jadi kitab utama nanti dua, hiji Taurat nomor kedua Talmud Yahudi. Jadi nah, nomor kedua na wan nasoro jeung orang-orang Nasrani. Tah Nasrani oke okay, ieu teh. Penam Nasrani oke okay, ieu teh nya ayeuna mah urang sok dikenal ku Kristen. Gitu nya. Nah Kristen ge nya aya dua lah, aya Protestan jeung Katolik. Katolik ya memang Kristen anu memang sifatnya tertutup dengan dogma yang ada. Dengan lamun anu Protestan mah lebih terbuka. Aya ngaranna teh naonnya? Sebatna teh Indolistik apa naonnya? Pokoknya aya dua lah pemahaman anu memang tidak bersumber dari Injil, cuman dipublikasikan ku pemuka-pemuka agama Katolik. Nomor kahiji penebusan dosa. Lamun teu mah geus gawe dosa, aya geus kitu teh kan bisa dibayar. Nya teh. Setor cenah setor. Lamun dosa mah kan dieu ke mayar, ke bebas dosana kitu teh. Nya, saya teh pemahaman indolistik menurut Katolik. Saya teh tadi tentang ku sebahagian orang Kristen. Maka disebut nah Protestan gitu. Protestan. Protes gitu. Jadi wah geraku kena eueuh nu kieu. Semacam. Nomor kedua nanti kehidupan antara pina seberarti karma. Dogma nu kadua. Jadi karma itu terjadi lain misalkan dia indung bapana dosa, ka dosana teh jadi teumbeul ka anakna. Sedangkan kan aing ngaran-ngaran anak meureun. Pemahaman Islam mah maulu kullu mauludin yuladu ala fitrah. Nah, tapi menurut pemahaman eta Katolik aya nu kitu. Dan diprotes. Maka jadilah Protestan. Ya naon namina aman-aman mah antara Kristen Katolik jeung Kristen Protestan ya sekitar 1848 lah aman-aman. Nah, terus ari Nasrani sendiri diambil dari kata naon? Aya nyebatkeun Nasrani teh diambil dari salah satu distrik di Palestina namanya Nasiro, Kampung Nasiro. Maka dinisbatkeun jadi Nasrani. Aya dina nyebatkeun Nasrani teh diambil dari kata ketika Nabi Isa nyaurkeun Al-Qur'an, "Falamma hasa Isa minhumul kufra." Nalika Nabi Isa ngarasa bahwa sana kaumna bakal kufur, Nabi Isa terus ngadawuh, "Qala man ansori ila Allah? Saha anu bakal lulungan kami menuju ka Allah?" Nah, terus qalal hawariyuna nahnu ansarullah, amanna billah wa syahid bi anna muslimun. Nah, diambil dari kata eta. Jadi sahabat namun di zaman Kanjeng Rasul, di zaman Nabi Isa pun disebut hawariyun, anu menegaskan bahwasana dirina teh ansarullah gitu. Nah, tapi nya aya nu unikna gitu. Ketika ayeuna negaskeun eta hayang bukti bener henteu ye Allah teh. Coba hayang naon ngaranna? Hayang dahareun di surga. Eta teh anu cenah manehna arek nuluhan Nabi Isa. Nah, terus Nabi Isa arek diturunkeun arek kami ngadua ka pangeran kan awas teu meunang dibawa dahar-dahar sasebeuna. Jadi boleh makan sepuasnya, enggak boleh dibawa. Ah, ya,
Akhirnya iya enak nyampah iya ha. Langsung main bebarang kas. Ay, kemana ngeraka itu ya. Ngerasa. Kecuali lamun emang ayana timpang nuskun. Ya lagi keresekan hidang lain. Air terpala bakal di subuhan gimana tuh mana beberapa kan gue rasa tegengin sebab narinya mama akan nanti ibaha beak sapiring ewang juga asal idinya mangga air pala badi canak mat tegengin jadi akan nanti ibaha ibaha itu kan gue gak menangkan itu seperti air nikah abdul ibaha kawatin menang diwati pala badi jual bapak majikan tuh menang sudah liar dengan duit tuh menang. Nah, nona bagi teh. Bagaimana? Oh, ini nasi kan? Dari tengah batal? Nasrani. Ah, ongir teh kan Nasrani dekem gitu. Eta rencana arek nulungan Nabi Isa, tapi hayang bukti, hayang hidangan di surga. Boleh, dahar sepuasna, tapi temunan mau. Ras Nabi Isa nggak doa. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas samai takunu lana 'aidan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka eta wadeta wa ayatan minka sebagai bukti tanda kekuasaan Gusti warzuqna wa takhirna zikir tulang teh turun roti segede gelibitis bararada ai pas di asal teh itu pedo-pedo teh roti. Sang pernah ya keasaan roti sama dia kia urah bisa dah heu di barajut balik di barawa balik ngecek tadi ulah deh di bawa balik si gara-gara nah di bawa balik itu ngalanggar karena perintahnya Allah disampaikan ke Nabi Isa dikutuk edan tak jadi dibagung alhamdulillah bintang karena sebab. Nah saudaras nah alokatin alokaopatnya wasobiin orang-orang sobi'in ayy sobi'in ta'il kharijina min dinin ila din yakni jama' lu pindah agama dari agama yang satu ke agama yang lain padahal ayy sobi'in teh ari asal nama Nasrani kene cuman keluar pindah agama Nasrani niangan agama anusidin satrasna yahriquna wasqaru uzhim wa yaqra'una zabur buukna teh cukur tengah-tengah hate kumaha tuh teh dicukur tengah-tengah hate jadinya jadi naon atuh botak di tengah teh nah dicukur gitu yaqra'una zabur macam kita zabur ya'buduna malaikah marat nyembahna teh ka malaikat tapi mana yang nggak bahasa ke sobat ulubuna ayo roja ulubuna ilallah hati nama kau. Nah, iya ayatnya nyebatkan perihal ahli kitab. Jadi ahli kitab teh kan ayah ari ahli kitab teh iman ke Allah mah ngan nabi nak gus expire. Terus deh imannya mah ke Allah ngan tapi masih berpegang teguh karena Injil nu asli. Taurat nu asli, Zabur nu asli, otomatis karena beriman karena kitab eta, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah nanti gitu tak gagal. Tapi iman apa ke Allah? Muhun iman apa ke Allah? Maka disebutlah kafir kitabi. Kafir nama kafir tapi kitabi iman ke Allah nanti iman ke Kanjeng Rasul itu maksudnya. Nah maka kan dinafikin kenging ayana nikah ka istri ka awewe anu kafir kitabi. Eh lalakina mah teu meunang mun ka awewe mah meunang. Gitu. Nah, jadi kan ka seseueurangna kafir kitabi teh orang-orang anu memang hidup di zaman fatrah. Jadi kan sepeninggalan Nabi Isa diangkat ku Allah ka langit, terus kana diutusna Kanjeng Rasul eta teh kirang laku 500 tahun. Kekosongan Nabi jeung Rasul sama sekali teu aya. Maka bila masa fatrah eta para ulama mentafsir jalma anu tetap iman artinya ngalakukeun amal soleh maka eta jalma surga bagianna. Tapi lamun teh mah ayeuna
nyembah karena berhala gitu kan ya, maka eta neraka bagiannya. Seperti ya itu kan dina dawuhan Allah wa ma kunna mu'adzibina hatta nabata rasulullah. Eta tentang ahli patra. Nah maka jadi bahasana man amana billahi wa yaumil akhir. Di antara Yahudi aya nu iman, di antara Nasrani oge aya nu iman, di antara Sobiyin ge aya nu iman. Ya malah orang-orang nu iman kakang nyeureuhkeun. Saja menurut iman ke Allah jeung poe akhir, maka janji Allah walahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Maka menang pahala di Allah, moal aya kekhawatiran, moal aya kasedih. Artinya bakal dilebetkeun ka surgana Allah. Maka anu sok sering dilancarkeun ku orang-orang ya sebelah ari ari patra di antaranya ya ibu rama kangjeng rasul eta teh di neraka dua nana oge kitu nya aya bahasa kitu. Nah eta teh kunaon pangna bab di ahli neraka sababna aya hadis ieu. Ya sabenerna lamun saya hadis eta teh aya dua hadisna tingkeuna. Nah eta mah pendapat maranehanna kan urang terprovokasi jeung urang punya honon karena kayak pembahasan khusus pembahasannya. Nah, jadi lamun teh mah teh tadi nu tetep iman ka Allah, ngalakukeun amal soleh maka surga bagianna ahli fatrah teh. Tapi lamun teh mah kufur maka neraka bagianna kan kitu nya. Nah, sedangkeun ayeuna ibu rama Kangjeng Rasul eta teh sadayana oge sae. Nasabun tahsibul ula bihula. Qalladat hadu mahal zauja habada ibnu sujati wa fakhari adza fil yatimati bahkan hafizul ilahu karamata li muhammadin aba ahlul amjad sunan li ismi marulia rama ramana kangjeng rasul tarawus sifaha pernah dia jin zina walam yusibhu arhu daya kacaca dan min adami wa ila abihi wa ummi bi abi tabi adam dugikeun ka Sayyid Abdullah eta teh saraya sadayana teu pernah zina, teu pernah mabuk, teu pernah ayeuna nyembah berhala, teu pernah sadayana oge sae, sadayana oge sae. Da jeung Nabi Ibrahim bapana azar tukang ngimpatet ko. Nah, jadi dina bahasa Arab kadang-kadang amang ge disebutna teh aba, bapa gitu. Amang teh disebutnya teh bapak. Nah ternyata azar teh lain ramalan Nabi Ibrahim sanes, tapi bapak asuhna berikut paman itu azar teh itu lebihnya azar orang-orang anu aya di zaman fatrah teh ya di antawis nanya di dia disebutkan aya Qis bin Sa'idah Ras Buhairah Ar-Rahim, pendeta Buhairah, pendeta Buhairah dari kakang jeung Rasul dengan dagang di candak ku Abi Thalib Kasyaf, ai pas di perjalanan teh ningali tatangkalan uluk salam mega bodas tur mayungan. Terus naon teh? Sesembahan. Hah? Sesembahan. Wah, cuma sesembahan maksud setan kan. Daripada itu. Ah, naon teh? Dina salirana pisan aya cap. Aya cap kanabian. Kanabian teh. Oh, iya. Sudah pada lupa ya. Ini jadi terang buruk lah sih. Nah, Kangjeng Rasul teh muncul kurang wakiyuhan di hiji tangkal di Israel ayeuna aya ngaranna teh tangkal naon teh? Sibuhi. Lah, Sibuhi. Sare-sare sahabi, tangkal Sibri. Jeriko aya lah sebenarnya. Jeriko. Tangkal enda. Jadi, lamun misalkan aya nabi nyuhan dirinya, tangkal eta teh reaksi, bergerak. Pas kanjeng nabi nyuhan dirinya, ya tangkal eta teh gerak gitu, nya ketat. Oh, ieu nabi, ya, nabi akhirnya. Maka kan dugikeun ka ayeuna Buhairah Naros. Abi Thalib ari ieu anak saha gitu. Anak kaula
dan ditukan mas ngantun Said Abdul Manar. Ah, lain dari anak mana yang dari yang? Aku dari anak mana? Itu soalnya ciri-ciri nak tertulis dalam Taurat bakal ayah Nabi itu mengarana iya bapa nak tidak lain mana? Gitu. Jadi kanyawan dengan Taurat. Itu tak? Muhayroh. Lalu nak Habib An-Najjar Zaid bin Amr bin Nufail. Iwarokoh bin Nufail. Iwarokoh bin Nufail teh pamana Siti Khadijah. Jadi sama dengan Kanjeng Rasul teh di mana? Ibu Hahiro ayeuna teras Nabi wahyu pertama, teras ayeuna uing Kanjeng Rasul teh ka Siti Khadijah. Zamiruni simuta, para nas ciri simuta. Geus saeb simut, sae tiris kene ngawon buat kita ke Siti Khadijah. Insyaallah. Amazing pokona laki saya tadi. Tapi pas narika dikisahkeun ka Siti Aisyah, jadi Aisyah, nah anjing hayang apa biji kisah anu paling romantis, hoyong terang nggak Gusti. Kanjeng Rasul teh balik pulang di pangkuan Siti Aisyah. Efek itu nyaritakeun nembe. Nalika kaula pertama Nabi wahyu, kaula kawat buat ka Aisyah. Teras teh hayang disalimutan, beak salimut masih kene tiris, teras kaula ditakut kolinja. Ya, nyagi istri Rasul cemburu mah aya eta langsung ditarik pangkuanan Kanjeng Rasul mah geledah. Bapak munya dong teh hati-hati. Biar terus dicontohkan anak ibu ya. Kering. Kita naon jampe. Nah, gitu. Nah, terus teh Siti Khadijah teh laporan karena ka Warokoh bin Nawfal bahwa sana suami abdi namina Rasul kumaha cenah ieu kaayana jiga kieu Aisyah eta Warokoh bin Nawfal teh qad ya'ti kaneun bener anta anna musul akbar qad ata bi Musa geus datang ka sarang ka Kanjeng Rasul teh namusul akbar kata yang malaikat Jibril kan pertama Kanjeng Rasul nanti wayo kan nembongkeun eta na gitu dan teh jirim asli na nepikeun ka ngahot-hot kasieunan teh kitu Kanjeng Rasul. Nah ieu teh cenah geus pernah datang ka Nabi Musa. Nah saantos katik itu Warokoh bin Nawfal kan teu tiasa ningali jadi buta gitu. Aya pek kitu teh pendak sareng Kanjeng Rasul disaurkeun da cariyosana anu nembe. Pokona mah Muhammad anjeun bakal dibohongkeun. Anjeun bakal diancam dibunuh. Anjeun bakal dihinakeun. Nah, lamun teh mah kaula masih hirup keneh, kaula bakal nulungan anjeun. Tapi ternyata sebelum Islam jaya, Warokoh teh sinantun dipayu. Nah, ieu teh sosok-sosok jalmi-jalmi anu najan Yahudi tapi man amana billahi wal yaumil akhir. Nah, maka cara anu lebih disebatannya Muhayyirong, terus Warokoh bin Nawfal, Salman al-Farisi juga sangat terasa. Nah, tapi kalau pas man amanat billah wa yaumil akhir wa bil shalihat, menang falahum ajruhum inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa hum yahzanun. Itu lu pina. Nah, urang ge kalebetkeun mudah-mudahan kana man amanah ieu. Sehingga menang pahala ti Allah oge dihindarkeun kina kekhawatiran jeung kasedihan. Intinya lebat kasurkan Allah Subhanahu Wa Taala. Mugi manfaat bagi orang sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Amin.